Episode 100 genep nepi ka episode 110. Di perjalanan balik Udin geus katenjo biasa deui, tapi Warni mah bingung. Karek tadi katenjo Udin jadi jelma gagah sarta nembongken karisma gede anu ngajieun kabeh jelma sieun, bangga, kaget, atoh, tapi ayeuna kabeh balik deui ka asal, beungeut polos sarta katenjo lemah, teu beda jeung jelma-jelma biasa. Hese kaharti, nah kejadian tadi bener nyata atawa ukur tetenjoan. Guru, nah anjeun tadi bener-bener marentah bentar ti langit, Warni ngawanikeun diri nanya. Udin ngareret ka Warni nu keur nyupiran bari seri. Ah, ngan kabeneran, jawab Udin. Warni cicing, pikiranana terus ngabayangkeun waktu tadi Udin narik mega sarta nyiptakeun bentar, di mana kabeh jelmanya rumput sieun. Di sela-sela pating buricakna kingkilaban, ukur Udin anu wani nangtung nying harapan kiwaja, siap sadia ngorbankeun diri pikeun ngalindungi batur, teu gimir ka samber bentar, saha wae awewe anu nenjo kajadian eta, pasti bakal langsung kapikat. Warni oge teu bisa nahan perasaan hatena, tapi buburu gogodek sabab nyaho Udin geus boga pamajikan, sanajan fisikawan kamashur di dunya. Moal aya anu bisa marentah bentar kawas Udin, naha Udin bakal kieu salilana, jadi pangangguran, jadi tukang masak ngaladenan mitoha jeung pamajikan, tukang ngajaga sarta beberes imah, Warni manglebarkeun, mangkarunyakeun, tapi tetep teu bisa kumaha. Tepi ka imah, ti teras keneh Udin geus ngadenge Lastri keur kukulutus. Baheula emah geus ngingetan sangkan maneh nolak kahayang aki. Terus neangan salaki anu mapan, tapi date di waro, minantu babaturan emah mah ka pamajikana geus mampu mere imah 4 kamar dina tanah 180 meter, si Udin mah mana, sataun kawin ukur bisa nyusahkeun, kilang bara mere imah ka mitoha, pamajikan sorangan gete di imahan. Ngadenge indungna keur ngomel di jero, Udin teu kebat asup, tapi ngarandek heula hayang ngadangukeun omongan saterusna. Kadenge sora icih nembalan ka indungna. Ma, naha kedah panas ku banda batur. Abdi tos didamel deui, panghasilan gete alit-alit teuing, upami disimpan sababaraha taun kapayun, pasti cekap kangge meser bumi. Nungguan sababaraha taun, maneh mikir sabaraha pangabutuh urang sapopoe, imah ieu ge lila-lila bakal ruksak, lamun salaki maneh eueuh parobahan. Moal kungsi 5 tahun deui urang sarerea bakal jadi galandangan, emah geus era ku batur, cek Lastri. Emah teu kedah ngabandingkeun kahirupan urang sareng nu sanes, ulah teras terasan ngalepatkeun Kang Udin, kedah introspeksi oge ka dirinya lira, tiap abdi naros tos sabaraha artos abdi nu aya di emah, tapi jawaban emah pasti, beyak, seep teh diangge naon, cek icih. Dikitu ken ku icih Lastri beki ambek, moal aya tungtungna, tiap diingetan sok jadi emanu disasalah, cape. Udin ukur gogodek, muka panto terus asup, nenjo Udin balik, Lastri langsung nyangangang. Wayah kieu karek mantok, timana wae, nepi ka poho masak, rek ngantep aing kalaparan. Udin seribari manggut, mangga bu, abdi bade masak, ayena, cek Udin bari terus indit ka dapur. Udin geus bisa ngamaklum kana sifat Lastri, sombong, babari ambek, panasan jeung sok hayang bener sorangan. Lamun dibere nyaho dirina bakal dibere vilaku Salman sakilat pasti sifatna bakal robah jadi bager, tapi da moal lila, bakal kitu deui. Matak eueuh gunana bebeja oge. Keur jongjon Udin nyiksikan jengkol, karasa cangkengna aya nu ngarangkul. Cariosan emah ulah dianggap kana hatenya Kang, cek icih lalaunan bari nyarandekeun sirahna kana tonggong Udin. Udin buburu malik bari netep beungeut icih, na ari kitu emah nyarios naon. Pura-pura teu ngadangu, cek icih bari ngantelkeun curugna kana tarang Udin terus ditelkeun. Pigelang lengan icih ditewaku Udin, ngadegungkeun sirah salaki dorakanyi. Cek Udin bari buburu nyium tarang icih terus awak icih dirangkul bari sirahna diusapan. Sabab teu biasa dirangkul kitu, icih rurat reret bisi aya nu ningali buburu ngalepaskeun rangkulan Udin, ningali icih kawas nu gemper, Udin mangpalerkeun kunanya.
kumaha gelang ti akang, aya karasana, Icih buburu ngajawab. Tangtos kang, tikawit abdi ngangge awak karasana seger terus. Upami gugah bobo biasana awak pararegel tapi ayana mah hente, hate oge langkung tenang, emang didamel tina naon kang. Ukur mutiara biasa, cek Udin bari sering ngali pigelang Icih. Pigelang panangan nu bersih bodas dibelitku mutiara ungu di selapan tilu mutiara berem semu emas, sederhana tapi pantes pisan. Masih hoyong kagungan bumi, cek Udin bari netep panon Icih. Muhun atuh kang. Saha istrina anu teh hoyong linggih di bumi nyalira, ti saprak diusir ti vilanini, emah sering ngeluh bumi ieu alit teuing, abdi tos capek ngadanguna, cek Icih tungkul. Buburu Icih ngomong deui, nanging sok sanaos kitu, akang teu kedah seueur emutan, bumi ageng pasti pangaosna oge awis, perkawis emah, eta kumargi teu acan tiasa nampi kaayaan, kumaha upami akang aya waktus. Jajab abdi, urang ngaluangken waktus bari jalan-jalan milari perumahan real estate supados uninga pangaosna, upami teu benten tebih, maksad abdi ical bumi ieu, terus urang jantenken DP bumi enggal, enjing pas libur. Tiasa, hayu, tembal Udin bari imut, akang rek masak heula bisi emang ngamuk deui, nyai gugeling dina HP perumahan mana wae nu rek didatangan isuk. Icih unggek terus lumpat ka ruang tamu bari ka tembongna bungah pisan. Beres masak, Udin tenenjo Icih di ruang tamu, terus ngareret ka kamar. Nyampak Icih keur ngadapang dina kasur bari nyatet-nyatetkeun alamat perumahan anu rek didatangan isuk. Kadenge sora panto harap aya nu ngetrok, buburu Udin muka panto. Saurang kurir geus nangtung bari ngasongken paket. Paket kangge Bapak Udin, mangga ditawis di dia, sanggeus nanda tangan bukti panarimaan, Udin diuk bari muka paket, di jerona aya hiji kunci panto biasa jeung sababaraha kunci gesek mangrupa kartu warna emas, sarta hiji map anu aya tulisan Bougainville Villa nomor 05, acan sempet nenjoan esina, HP na kaburu disada, telepon ti Salman. Guru, paket tos ditarima, eta kunci jeung susuratan Villa tos langsung atas nama Anjen, alamatna di Bougainville Villa Lembang, proyek real estate paling mewah di Bandung anu dikembangkan ku Sinarmas Group, kafling nomor AA05 kalebet kana kelas eksekutif pangagengna, bangunan 1000 meter persegi luas tanah 1500 meter persegi, eta janji abdi, kedah ditarima. Salianti Sumarekon, Udin ge pernah ngadenge Sinarmas jadi pengembang hiji proyek real estate mewah di Lembang. Saacana teu ngimpi bakal bisa cicing di wilayah elit siga kitu. Udin buburu ngajawab, hatur nuhun, tapi kuring ngadenge ekonomi Anjen keur goreng jeung Anjen sorangan dina kaayaan gering, mere villa mahal keur kuring naha teu kalelewihi, Udin nganuhunkeun bari nanya. Kungsi ka serang struk ringan. Tapi geus rada lumayan lantaran tiap poe terapis datang ka imah, ukur biwir rada bengau jeung suku masih hese dilengkahkeun, matak sapopoe masih pake itek, lamun usaha mah rada lumayan maju deui, sabab anak cikal kuring si Ibro saprak koma 3 poe gara-gara ditonjokan ku batur, ayeuna sifatna geus robah, daek babantu kolot jeung ngajalankeun deui usaha, jadi Anjen teu kudu hariwang. Hiji kahormatan pikeun kuring bisa mereka Anjen, jawab Salman ngajelaskeun. Salman, iraha-iraha kuring kudu bisa ngabales kahadean, Anjen, hatur nuhun, cek Udin bari nutup telepon. Udin nyamperkeun Icih nu masih ngadapang dina kasur, terus diuk gigireuna. Nyi, isuk urang ningalian villa kelas hiji di Bougainville Villas Lembang. Hah, awis teuing atuh palih dinya mah kang. Sanaos di gunung, ku tipe anu sami ge pangaosna tos 2 kali bumi di kota, jawab Icih bari diuk emok. Urang tingali heula, masalah kabeli atawa moal, ari geus ningali mah teu panasaran, cek Udin bari imut. Moal kang, urang milari anu sasuai kamampuan urang wae, cek Icih. Babaturan akang ngabejaan isuk Sinarmas ngayakeun acara launching Bougainville Villas. Aya door prize mangrupa diskon 50% anu diundi keur para tamu. Sugan wae atuh benangku urang. Sakalian jalan-jalan ka Maribaya mumpung isuk liburan,
cek Udin ngolo. Akhirna Icih unggek, isukna Udin geus nyakuan kunci villa jeung kartu akses kamar, terus arindit bareng jeung Icih ka Lembang. Mobil diparkir di harapan kantor pemasaran Bougainville Villas. Di jero kantor pemasaran keur loba pengunjung kawantu hari libur, aya sababaraha maket tipe-tipe imah ngajajar di tengah. Udin ngarandek di harapan maket imah tipe A di tempoan sarta di kurilingan, tapi leungena dibetot ku Icih. Ulah ningalan nu eta Kang, bilih ngarui, pangaosna moal kahontal. Mumpung aya di dia akang rek ningalian kabeh, tos ti dieu urang nguriling kana mobil ningalian lokasina, cek Udin bari nyabut brosur imah tipe A terus diilikan. Leres Kang, abdi ge panasaran hoyong nguriling ningalan kamewahan bumi-bumi di dia, cek Icih. Beres nenjoan maket, Udin jeung Icih nenjoan peta area gede anu napel dina tembok. Ring hiji nyaeta pangsisina, lokasina oge panghandapna, aya 2 klaster, klaster E imah ukuran 120 meter persegi jeung klaster D imah ukuran 240 meter persegi. Anu dipisah ku jalan utama gede rada nanjak, harga 500 juta sampai 800 juta. Naek ka luhur aya ring 2. Esina 2 klaster DC jeung B kenca katuhu, ukuran jeung harga ge leuwih gede jeung leuwih mahal tibatan imah di ring hiji harga didinya 1,5 miliar jeung 3 miliar. Naek ka luhur deui jalan utama ngabentuk huruf T sarta aya hiji klaster A-nya eta imah-imah pangmewahna. Di klaster I harga geus 5 miliar, di klaster I oge Salman mang meliken imah keur Udin, imahna mah sabenerna 300 meter persegi tapi lantaran 3 tingkat jeung aya basement, jadi dihitung bangunan 1000 meter persegi, ngan ku sabab tanahna 1500 meter, jadi pakarangan GK tembong lega pisan. Beres mariksa peta, Udin jeung Icih milu ngumpul di harapan Pramuniaga ngabandungan panduan situasi lingkungan di Bougainville Villas, anu dibagi sababaraha ring. Pramuniaga pemandu nyorocos, pihak pengembang nyadiakan layanan keamanan ganda mangrupa klaster anu dikuriling ku benteng, salian pos keamanan di gerbang utama Bougainville Villas, aya oge pos keamanan di tiap gerbang klaster, di tiap klaster oge dilengkapi ku clubhouse, sarana ibadah, sarta taman bermain jeung sarana olahraga lainna. Saurang awewe nyeletuk, berarti bakal kaisolasi ti dunia luar atuh. Udin ngareret ka eta awewe, sabab asa apal kana sorana, bener wae, una aya didinya di baturan ku Dudung, Karsidi jeung Isah. Udin Noel Icih sarta nunjuk ka Unah, nenjo aya dulur-dulurna didinya, Icih narik lengan Udin ngajak balik. Hayu Kang urang uwi, isin lamun katingali urang aya di dia. Udin merot, napake era sagala, temenang urang aya di dia. Abdi sieun diwiwirang di dia Kang, jawab Icih tetep maksa hayang balik. Moal nyi, akang ge moal mungkin ngantep lamun manehna hayang ngawiwirang urang harapan jelma loba kieu, cek Udin. Akhirna Icih unggek pasrah, bari hatena mah tetep salempang. Pramuniaga pemandu ngajawab pertanyaan Unah. Leres ka isolasi ti luar margi dilebat getos sagala kumplit, pengembang nganggap sadaya penghuni tamu istimewa anu kedah dihormat, janten sagala fasilitas tos disiapkan, area bermain, kolam renang pribadi di bumi, kolam renang umum, sarana olahraga, klinik kesehatan, lapangan golf, restoran, minimarket, sadaya tos aya di lebet area, khusus kangge penghuni Bougainville Villas. Unah nanya deui, berarti anu ti luar moal bisa ngagunakan fasilitas di jero atuh, misal kuring teu meuli di dia, berarti moal bisa milu balanja, renang atawa main golf di dia. Muhun, di luar ge sawerbu tempat balanja sareng rekreasi, cek Pramuniaga. Hayu baralik teguna nenjoan di dia oge, sarua wae jeung ngekang penghuni, naon bedana jeung hirup di jero bui. Ngaisolasi diri ti masyarakat luar artina dididik hirup egois, cek Dudung bari ngajak sarerea balik. Bade meser di dia mangga, hente oge teu sawios, cek Pramuniaga kesel. Ulah waka balik, iya imah anu diimpikeun ku ema, cek Isah ka Dudung. Dudung ngolo indungna, ma,
Anu cocok cicing di dia ukur jelma-jelma beunghar anu nyiptaken lingkungana sorangan. Kernaon cicing di dia. Maneh mah ongkoh nyakola tapi beleguk wae. Justru di tempat kieu urang bakal ngarasa leuwih aman, cek Isah bari molototan Dudung. Karsidi oge milu ngomong, vila nini geus kolot teuing, mencil jauh ti tatangga, eueuh fasilitas nanaon deui salian lapangan tenis jeung kolam renang di buruan, sakalian kabeakeun roko ti peting gepan kudu kana mobil bari jauh, di dieu hayang naon wae tinggal daek ngalengkahna. Harita Dudung tengah jawab tapi pura-pura ngareret ka tempat lain, pas pisan anu direretan teh Udin. Woi Din, ce Icih, nah araya di dieu, Icih anu ti tadi ngahaja ngajaga jarak kaget, sabab akhirna kapanggih. Kabeneran keur jalan-jalan, jadi nyimpang, jawab Icih. Di dieu mah lain tempat piknik ce, ngalalajoan naon, anu datang ka dieu nu rek meuli imah, cek Dudung. Nenjo Icih disindiran, Udin maju terus nembalan Dudung. Maneh sorangan rek naon ka dieu, lamun maneh bisa lalajo, kunaon kuring teu bisa, cek Udin. Kuring ka dieu nya rek meuli, cek saha rek lalajo, kuring mah mampu da boga duit, ari anjeun rek meuli kunaon, jawab Dudung. Terus cek saha kuring ge rek lalajo hungkul ka dieu, kuring ge rek meuli, cek Udin. Dudung nyakakak, emangna geus nyaho sabaraha harga imah di dieu, pangmurahna 500 juta, pangmahalna 5 miliar, maneh rek meuli nu mana, rek neangan anu 10 juta, moal aya. Keur naon imah leutik, kuring keur neangan nu panggedena jeung pangmahalna di dieu, ceuk Udin. Unah jeung Dudung saleserian, ulah luhur teuing ngalamun teh Kang, sanajan vila nini dijual, acan tangtu cukup pikeun meuli vila pangletikna di dieu, komo akang, naon nu rek dijual keur meuli imah harga 800 juta, cek Unah bari jebi. Saha nu ngomong kuring rek meuli anu 800 juta, Udin nanya. Lain tadi akang nu ngomong sorangan hayang anu pangmahalna, cek Unah. Tuh tempo peta, lahan bougainville vilas lega, aya nu leuwih gede di jero, tenjo sabaraha hargana, cek Udin bari nunjuk kana peta gede dina tembok. Geus nyaho, hargana 5 miliar, eta mah keur jelma beunghar, lain keur ukuran urang-urang, cek Unah. Enya bener memang lain keur aranjeun, anjeun jeung kuring memang beda kelas, mata kuring mah ukur mampu meuli nu 5 miliar, cek Udin. Opat jelma pating baraka tak saleserian, susah ngomong jeung jelma teu gablek polo mah, teu dimana nganpi omongan wae, cek Dudung bari babarakatakan. Kabeh pating rareret ka Udin, jelma anu ukur datang pake kaos oblong bari disendal, ngomong rek meuli imah nu 5 miliar, saware aya anu milu nyengsrikeun. Geus miskin sombong teu boga kaera, kumplit maneh mah Din, cek Dudung deui. Beungeut Icih ge barem nahan era, nyarios naon Kang, akang ngabohong teu isin, da abdi mah isin. Saha anu ngabohong nyi, akang jujur, cek Udin ka Icih. Hahaha, pamajikana oge teu percaya, komo batur, cek Unah. Dudung ngageroan pramuniaga, Bu, anjeun kuduna waspada, nawarkeun ka para tamu sagala fasilitas mewah jeung jaminan keamanan, tapi galandangan model kieu kunaon bisa asup ka kantor pemasaran. Pramuniaga ngareret kana dangdanan Udin, ukur make kaos oblong, calana levis jeung sendal, sanajan lain sendal capit, memang teu ciri kaya, tapi Udin memang teu hayang formil, sabab salian ti poe libur. Beres ti dieu Udin hayang ngajak Icih piknik. Sina kaluar, kuring sareksek nenjona, cek Unah ka pramuniaga. Pramuniaga ngadeketan Udin, pa upami teu aya kaperyogian di dieu, mangga kaluar, supados teu ngaganggu ka tamu anu serius bade meser bumi. Nenjo Udin diusir, tamu laina oge akhirna nyurakan Udin. Icih ngarenghap panjang bari narik panangan Udin, hayu Kang, urang milari perumahan anu sanes. Udin merot bari ngomong tarik ka sarerea, nyaho teu kunaon aranjeun teu bisa meuli imah mahal, lantaran kabeh picik, ukur bisa nganilai jelma tina bajuna, jelma model aranjeun salilana bakal terus disibukeun ku rasa iri jeung dengki, rejeki oge moal barokah,
matak keur naraon aya di dieu ari ukur nenjoan hungkul bari ngahina batur mah. Anjeun ngomong kitu bari teu ngukur ka kujur, samemeh mapatahan batur Tenjo heula diri sorangan, diusir malah Malik ngusir, dasar, cek Dudung. Jadi maneh anggar teu percaya kuring mampu meuli vila panggedena di dieu, cek Udin ka Dudung. Lamun anjeun mampu meuli, kuring rek luncat ti lantai pangluhurna kantor pemasaran ieu, cek Dudung. Kabeh jelma ayeuna melong ka Dudung kaget, sabab kantor pemasaran ieu 3 lantai. Sanajan teu paeh oge tapi lamun bener luncat, pasti suku bakal potong jeung cacat saumur hirup. Kuring oge bakal joget bari taranjang di harapan kantor ieu, cek Unah. Sababaraha jelma awewe lalaki anu memang teu yakin ka Udin kabeh sarua nya tujuan Unah, rek jaroget bari taranjang. Icih acan pernah ngarasa era pisan kawas ayeuna, Kang Atos atuh abdi isin, naon anu bade dibuktoskeun ka jalmi-jalmi ieu, anu aya urang malah bakal langkung wirang. Nyi, akang teu hayang ngawiwirang nyai, akang geus jujur ka sarerea, ngan jelma-jelma ieu wi anu barodo. Tingali yuh, ieu kunci villa di klaster A nomor 05, ieu kartu-kartu akses kamar, sagala info villana aya di dieu, cek Udin bari ngaluarkeun kabeh kunci tina sakuna. Udin, maneh nganggap kabeh jelma-jelma di dieu autis, eta lain bukti, kunci mah bisa dijieun, cek Unah. Udin ngalungkeun kunci ka Pramuniaga anu tadi ngusir manehna. Cek, buktikeun. Pramuniaga kerung bari ngilikan kunci, bengetna langsung kaget, sabab manehna nyaho memang eta kunci villa di Bougainville Villas Cluster A Pramuniaga mimiti sieun, lamun bener, pagawean manehna bakal tamat poe ieu. Kartu buburu dipindahkeun kana alat nu aya di dinya, kadenge sora dina speaker. Hai, pemilik terhormat gedung A05, Tuan Udin Subrata, selamat datang di rumah Anda. Anjeun Udin Subrata, cek Pramuniaga nanya, Udin buburu mikeun KTP-na. Pariksa ku sorangan, sanggeus KTP dipariksa, Pramuniaga buburu mulangkeun kunci, kartu jeung KTP ka Udin, terus ngabongkokeun awakna. Bapak Udin, hampura kuring, teu nyaho anjeun pemilik villa nomor A05. Nenjo Pramuniaga sieuneun, Udin buburu ngajawab, ukur masalah letik. Tenan naon, cek Udin. Kabeh jelma ngagebek, bari melong bingung ka Udin. Udin melong ka Pramuniaga, Bu, ayeuna anjeun bisa ngajelaskeun ka jelma-jelma ieu kumaha fasilitas di A05 kuring. Pramuniaga nurut, aya 5 klaster di Bougainville Villas, ABCDE, anu pangalusna, panggedena, pangmahalna nyaeta klaster A3 lantai di luhur. 2 lantai basement, aya lift anu ngahubungkeun 5 lantai dimaksud, total bangunan 1000 meter persegi, lega tanah 1500 meter persegi, pangaos 5 miliar, ukur tersedia 20 unit. Bapak Udin anu pertama meser. Kabeh tamu molohok bakat ku kasima ku penjelasan Pramuniaga, benget opat kulawarga kusuma langsung jamedut. Udin, kunaon anjeun bet bisa meuli villa di dieu? Unah nanya. Aya nu mere, tembal Udin, Unah asa diulinkeun, teu mungkin jelma benghar sakumaha bengarna oge mere villa mewah 5 miliar ka urut kuli ngaduk, naon untungna jelma model Udin. Sok nurek luncat ti gedung, nurek jaroget bari taranjang, tembongken, kuring hayang buburu lalajo, cek Udin. Dudung pias, Udin, jelaskan heula. Kuring acan percaya ti mana anjeun bisa boga villa di dieu. Udin ngareret ka jelma loba, lamun anjeun masih neangan alasan sabab embung ngalakukeun janji anjeun sorangan, percuma kuring loba omong ge, sabab dijelaskeun oge jelma model aranjeun mah geus kabaca, moal sudi kudu joget taranjang komo luncat tina gedung, picik, licik, iri jeung dengki weh digedekan. Terserah, barina oge aing moal pernah hayang nincak ka imah maneh, cek Dudung. Pan geus disebutkeun tadi, maneh jeung kuring beda kelas, kuring ge embung ka anjangan sabab era lamun imah kuring katincak ku maneh,
kuring teu mampu meli anu 800 juta, matak maksakan meli nu 5 miliar malah mun aya nu leuwih murah mah hayang nu 10 miliar, sabab rumasa kuring ukur jelma miskin, cek Udin bari nungtun icih kaluar. Hayu nyi, urang nenjoan imah urang, naon anu tadi katinggal sareng kadanguku abdi sadayana lerskang, icih nanya sabab ragu. Ku akan dijelaskan bari nenjoan imahna, cek Udin bari imut. Karek-rek ngalengka kaluar Udin ngadenge sora Lastri, sigana karek jol bari teu nenjo ka Udin, sabab langsung nanya ka Isah. Karsidi, Isah, anjeun geus di dieu, hebat geus meli imah, cek Lastri. Udin ngareret, ternyata bener, Lastri jeung Mardi geus araya, icih oge kaget nenjo indung jeung bapana daratang. Icih buburu nyamperken, Pa, Ma, naha sarumping kadiu, nyusulan abdi. Kamari janjiana mah, emang jeung bibi maneh nelepon ngajak emah jeung bapa datang kadiu sabab cenah geus meli imah di dieu, jadi rek nenjo imahna, maneh jeung Udin naon atuh aya di dieu oge, ari sugan teh keur arulin, cek Lastri bari netep cecep ka Udin. Ningal bumi saha mah, emang sareng bibi meser bumi di dieu, icih nanya. Tapi Lastri teu malire ka icih, Lastri malik deui ka Isah jeung Karsidi. Isah, ece milu bagja anjeun bisa meli imah di dieu, tipe sabaraha anu geus dibeli, ece teu sabar hayang buburu nenjo, mumpung aya si Udin tah ngarah mikir, rek iraha meli imah. Isah langsung molotot ka Lastri, "Ce, naon maksud anjeun, rek ngahina kulawarga kuring?" "Hor, teu pisan-pisan, pan anjeun nu ngajak kuring nenjo imah nu geus dibeli ku anjeun di dieu, keur naon ngahina, rumasa ece mah jelema teu boga, tapi ece milu bunga boga, adi leuwih senang tibatan ece," tembal Lastri. Isah beki ambek ngadenge ucapan Lastri, Karsidi oge ambek. "Lastri, ulah pura-pura teu nyaho, anak anjeun geus meli villa di dieu terus anjeun datang rek ngahina keluarga kuring, teu anak teu kolot eueuh nu sahuluan. Kang Mardi, anjeun oge saruana, anjeun teh lancek kuring, ayeuna arek milu ngahina, villa anak anjeun leuwih agreng tibatan villa kulawarga Kusumah, rumasa kuring sakulawarga masih numpang di imah indung, pantes dihina, tapi teu kudu kieu carana." Mardi bingung, "Villa naon, nu saha, nya nu anak anjeun, nu saha deui," cek Karsidi. Mardi jadi ambek, "Karsidi, anak aing geus sataun kawin masih ngajedog jeung aing, acan gablek imah komo villa, anu ngahina teh sia atawa aing. Enya kumaha atuh ieu teh, jadi lieur kieu," cek Lastri bari geget ret sirah. Karsidi nunjuk ka Udin, "Tah, si Udin geus meli villa panggedena di dieu," pek tanya sorangan ngarah leuwih jelas. Mardi jeung Lastri silih pelong bari molohok, terus duanana ngareret ka Udin. "Bener maneh meli villa panggedena di dieu?" cek Mardi nanya ka Udin. Udin unggek, "Di Pasihan, sanes meser, jelma geloti mana anu daek mere villa mahal ka maneh," cek Lastri teu percaya. "Abdi ngadukun mah, aya anu tataros ka abdi teras masihan villa," cek Udin. "Di mana villana? Bawa emah ka ditu ayena, emah hayang nenjo," cek Lastri bungah. Icih nyekel pandangan Udin, "Akang ngadukun, enya, hayu nyi urang tingali villana," cek Udin nyerengeh bari nungtun icih kaluar. Memeh ngalengka kaluar, Lastri melong ka Isah jeung Karsidi. "Aranjeun moal milu sakalian, hayu," Karsidi sabenerna hayang buburu balik, tapi Isah ngicepan. "Hayu ce." Tilu mobil maju ka klaster A langsung ka villa nomor 05. Di jero mobil Isah ngomong ka Karsidi, "Kuring rek video bari nyokot sabaraha foto terus rek ditenjoken ka nini sugan wae nini panas, terus daek meli villa nu sarua, syukur-syukur tatangga anjeng si Udin." Karsidi, "Dudung, una sareri, teu sangka Isah boga rencana hade." Bari ditenjoken ku sarerea Udin muter kunci pagar, terus panto pagar digeser lalaunan ka gigir. Kabeh molohok, ka asup Udin, anu katenjo mimiti hiji taman lega pinuku kekembangan sarta jukut hejo nu rapih, di tengah-tengah ngajugruk villa mewah arsitektur minimalis jeung paviliun,
di juru taman oge aya gazebo paranti niis, sarta sababaraha tangkal ngajajar di sisi. Ieu mah istana din, lain imah, cek Mardi anu panghulana sadar tina rasa kagetna. Tadi anjeun ngomong vila ieu hasil ngadukun, saha jelma jegut nu geus katipu ku maneh din, cek Dudung nanya ka Udin. Geus ulah tatanya wae lah liar, mun maneh luncat heula ti lantai 3 gedung pemasaran, karek ku kuring dijawab, cek Udin. Udin, maneh moal ngarumas cicing di dia, biasa hirup susah, nyaho cara ngagunakeun kloset diuk, nyaho cara muka panto anu koncina ukur digesek ku kartu, cek Unah. Aya icih anu bakal ngawara kuring, moal menta diwaraka maneh, tembal Udin. Kabeh cicing narangtung di Taman Bari Nenjo Villa, nuh nyangka villa anu ngajukruk harapan sarerea iya anu Udin. Komo isa jengkar sidi, mun kongang mah hayang ngaliang nyumput bakatku era ka Udin, kabeh omongan Udin anu disangka bohong geus kabukti. Keur ngajaranteng dina lamunana sorangan-sorangan, ujuk-ujuk kagewingkeun ku lalaki kolot rada bongkok anu kaluar ti jero villa. Saha di antara anjeun anu ngaranna Udin Subrata, cek eta aki-aki. Kuring, cek Udin bari maju salengkah, aki-aki bongkok seri bari rengkuh hormat. Pak Udin, kuring pangurus rumah tangga Salman Wijaya, kuring anu dibere tanggung jawab pikeun ngurus dekorasi jero villa ieu tepika beres sarta bisa dicicingan ku anjeun. Saterusna kuring bakal rutin ngajaga jeung ngabersihan ieu villa, ngaran kuring Libo. Unah ngajenghok, otakna asa ngadadak korsleting, tuluy nanya, mang saleresna villa ieu anu kulawarga Wijaya. Libo anu wawuh ka Unah buburu ngajawab, lain neng, villa ieu anu Pa Udin, kulawarga Wijaya ukur mang melikan. Libo ngareret deui ka Udin, Pa Udin, dekorasi di jero acan beres. Irah anjeun rek pindah ka dieu, sangkan kuring bisa ngukur waktuna, poe ieu tukang anu digawe di jero aya 5an, lamun Pak Udin butuh buburu, kuring bisa nambahan deui pagawe. Nyantei wae, kuring terusuh, lamun geus siap pindah pasti kuring ngabejaan, tembal Udin, Libo unggek, terus ka sisi mere jalan ka sarerea sangkan asup, Salman Wijaya pancalon mitoha kuring, kunaon temikeun villa ieu ka kuring. Cek Unah ngomong sorangan, imah ieu memang satadina keur ibro, tapi akhirna dibikeun ka kuring, cek Udin, naon, Unah molotot kaget bari nutupan bibirna, nyambung.